إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله أغثني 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 سريعا بعزة الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة الثانية والرتبة العلية وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم علمنا من علمك المخزون اللهم اجعلنا وأزواجنا وأولادنا وتلاميذنا من عبادك الصالحين اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قولا لا إله محمد رسول الله ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب المكرمون guru-guru kula sadayana bil khusus guru urang al mukarrom Kiai Hamid Kiai Edi Kiai Emuh ge para kiai nu sejena urang doakeun guru-guru urang sing aristiqomah ibadahna aparatur pemerintah lurahna aya nukukula dibanggakeun segenap para panitia penyelenggara maulid nabi bapak-bapak ibu-ibu infak urang sedekah urang dina raraga muludan sing dicatat amal soleh sampeureun jaga di yaumil qiyamah sasarengan urang panjatkan puji syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala salawat rawuh salam mugia salilana dicurah limpahkan kanggo junjunan alam kangjeng nabi besar Muhammad dulur hampura bisi ieu acara teu sugema sebab kiai naget ti lembur ti ruyuk ieu mah kota Tangerang gajrug mah ruyuk tapi asana baheula kula diondang ka dieu yeuh kanu bos pilus kula datang deui ka dieu orang dieu jiga nangondang aing deui lain ku resep murah jiga nama hadirin rahimakumullah yang berbahagia sagede nabi Allah Adam alaihi salam nya nabi nya rasul tunggulna jelema selama 200 tahun terpisah jeung Siti Hawa ku sebab terusir ti surga ngalakukeun hiji kasalahan tapi lain bentuk dosa
tobat ka Gusti Allah diterima ku sebab tawasul ka baginda Rasulullah Muhammad. Allahumma bihaqqi Muhammadin antaghfirli, Gusti ku berkahna ngaran Muhammad hampura kasalahan abdi cik Nabi Adam. Matakan ditanya, hei Adam, panjalma mimitian kumane? Kok tawasul ku ngaran Muhammad budak leutik? Cik Adam begitu kula diciptakan ku Gusti Allah bentak di alam surga, ditempo dina tuhang surga ayat tulisan la ilaha illallah Muhammadur. Cik Adam teu mungkin ieu jalma direndengceung jeung ngaran Gusti lamun teu boga pangkat anu luhur di hadapan Gusti. Tah dengekeun sakitu Kangjeng Nabi Adam alaihi. Atuh komo urang nyalon RT eueuh nu milih. Makana urang mah geus mahirupna polongo. Imah deket masjid, teu nyaho tiang masjid aya sabaraha pantolol eta. Ampura bah nya, abdi mah rek ngomongna saklek bae lah aing mah. Aing mah moal dihias-hias ngaranana geus moal make kuku mahalah, nek sajeblogna bae hewa elos aing mah wae henteu tadina ge. Nu penting aing balik mah cair bae lah. Ya Mang Edinya, punten. Hampura bah sabenerna mah ieu kerja rarengkel hate. Aing tilu poe can balik tadi nelpon rek balik horeng pamajikan emen bedul doang. Coba pikiran ku urang. Urang anu can pernah ka surga. Salat ge di akhir-akhir. Cara batur ngaji henteu berjamaah tara. Jum'ah tara lebah babagi berkat bae pangharepna. Aing ngomong hayang ka surga atuh coba tabak eta tarang panas tatiis hulu dia. Ini bicara tentang kita, guys. Matakan kudu nuhun diayakeun muludan. Muludan eta eusinama bungah kulahirna Nabi Muhammad. Seberarti lamun aya nu nanyakeun, rek nanaonan eta urang dinya muludan bae? Sarua aja ngomong kieu. Henek nanaonan eta urang rimpak tengah ngarasa bungah kulahirna Nabi Muhammad. Ludeung teu dia ngomong kitu. Mun deukeut aing ngomongna colok mata dia ku aing. Geus bu ulah nepokeun beuteung bae. Jaing ge temesan kos kieu. Dak piraku ku engko dikirimkeun deui kana paket. Allahu Akbar. Matakan Bu, masyaallah tabarakallah jam 11 kos kieu masih keneh aya jelema muludan luar biasa. Qori 3 Gusti nu agung. Di Jogja di lamun aing boga pamajikan sorana doang nu kitu, HSG peureum aing. Matakan niatan penting ayeuna melalui karya muludan mugia Allah nyangreud hate urang ku hidayah. Mending keneh urut bajingan daripada urut ajengan. Urut bajingan mah tobat, urut ajengan mah kumat. Jangan pernah menilai kepribadian hanya dari cara berpakaian. Teu setiap anu make jubah kiai di Mekah mah nungangon embe make jubah. Ngan aing mikiran tak kiai di Mekah mah paneta jarang jukut tapi embena lalintuh. Dirimpak jukut lo bahareupeun masjid, ulah-ulah embena nu ngaritna ge karuru. Jangan pernah menilai kepribadian hanya dari cara berpakaian. Teu setiap nu bukna gondrong penjahat, tuh. Buuk mah seni, guys. Mending keneh buuk gondrong dia daek ngaji murudan daripada nu botak tukang adu kotok. Setiap jalma nu pinuh ku tato awakna eta penjahat, henteu. Bua mah lain tato hapur ka pantek gelap. Jangan pernah menilai kepribadian hanya dari cara berpakaian, sebab gudang garam eusina rokok lain uyah.
hartina naon ieu acara mudan, yuk urang jadikeun sebagai daur ulang sampah. Tugas penceramah, tugas kiai bukan membakar sampah tapi mendaur ulang sampah jika urang dieu jadi bos limbah. Cangkang aqua yang tidak ada harganya diambil, didaur ulang, dijieun ember, dijieun baskom, kapake muludan. Alhamdulillah Pak, hanya Nabi dan Rasul yang dari sejak kecil baik tidituna tamang dicitakana bagus adonana. Para wali Allah geh anu sok urang dijarahan karamat, atuh heubeulna mah sarua bae bengkok. Sayyidina Umar memeh asup Islam, memeh meunang hidayah, kurang kumaha riweuhna. Rabi'atul Adawiyah anu kuburana teu eureun-eureun dijarahan wali awewe sapoe sapeuting teu kurang ti 1000 rakaat salat sunah mutlak, kumaha baheulana latar belakangna. Jadi jangan lihat masa lalu, kita lihat masa depan. Matakan urang mah mentana husnul khotimah. Sebab kupu-kupu yang indah dulunya adalah seekor ulat yang menjijikan. Ini soal waktu untuk bermetamorfosa. Aing tadi menang di ciduhan ku dia. Ieu guru aing ieu. Guru nipu. Matakan hampura Pak. Punten. Tuh, jadikan akhlakul karimah sebagai suri tuladan. Akhlak karimah ulah ka masyarakat bae. Kiai ge kudu boga akhlak. Iya mah akhlakul karimah parabkeun ka tukang ojek, parabkeun ka tukang mabok, atuh kiai geus sarua kudu boga akhlak. Lamun kiai eueuh akhlakan ngajakeun dakwah, magahan ngaji, sanu resepeun jelema mending diisingan sendalna. Bener teu? Makana nu pinter ngaji loba, nu hese ge nu bisa ngaji diri, nu bisa ngahargaan kalah jalma bodoh. Sebab jalma bodoh kudu dihargaan ku kiai. Eueuh nu bodoh mah kiai nganggur, magahan sama magahan jurig. Kiai butuh ka nu bodoh, nu bodoh ge butuh ka kiai, sehingga terjadi simbiosis mutualisme. Fuck you. Bah, hampurannya geus aing mah aing mah kokoprek ieu tengah peuting. Dia mah waya hees aing diparabkeun. Maklum kiai royok. Mesti awas, punten, punten. Sekalipun dakwah itu harus punya akhlak. Dakwah itu kan bahasa Arab, bahasa urang na ngajak. Aing ngajak mah diolo, nu ngedul ge diolo, nu pecak ge dikasep-kasep, nu pecak ulah sok dipecak pecak. Sanajan jalma bolongkotan, sajalma tukang mabok, tukang tarok, walakah hejo tetep masih boga hati. Hati itu hanya bisa disentuh dengan hati. Ini soal perasaan. Eh ganeng dia. Aduh aing ngimpingi sing dak aing pake cocoan di dia mah. Allah. Yuk mudah-mudahan muludan ieu sing bisa nyangreud kana hate urang sehingga urang resep kana ibadah ka Allah. Sebab buktina mah salam dunia loba jalma bageur, loba jalma dermawan dibandingkeun jeung Allah mah eueuhna naonan. Sadermawan-dermawana jalma barang bere kudu pamrih, barang bere lamun aya gawe doang dinu hajat malawari bere rokok, nu teu malawari mah teu bere rokok. Tapi Allah begitu baiknya, matakan arhamur rahimin tinu bageur ge pangbageurna Allah mah. Buktina nu salatnya tu nu tara salat leuwih gemul nyatuna. Siap? Muludan Nabi Adam hayang dihampura kasalahanna ku Allah, tawasul ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ayeuna urang umatna lain nabi lain rasul, tawasul ku muludan ka rasul, naon efekna? Fantuba liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marumah. Mudah-mudahan malaikat rahmatku Allah diturunkan ke ieu tempat, pikeun ngahampurakeun dosa urang ka Allah. Ja urang mah ku Badung, ta Badung hirupna Badung. Katakan yuk jalma barokokok anu can resep kana ibadah dengan muludan optimisnya. Sebab hanya Nabi jeung Rasul yang bukan hasil daur ulang sampah. Para wali geh hasil daur ulang sampah. Cikasarna mah nu jadi wali geh baheula mah Badung. Kiai, kok kiai? Ya, tukang malingan lauk kiai ini.
He naon eta santri nu di pasantren nu aya jadi kiai balalager. Masyaallah bae piomongkeun. Geus direkeskeun kitu rekeun pae-pae. Bah, kupingkeun ye. Eta nu jadi kiai ayeuna lain jalma balalager ka. Bararadung. Anu bager dikobong nama paling jadi tukang tahu bulat ayeuna. Rata-rata anu sok bararadung dikobongna, bararadung. Tuh. Doang tukang son tuh, Haji Maman. Tiba heula ngaji alat bae, makana ini kana alat son bae asupna. Haji Maman hirup bae teh keun paeh-paeh teh kareta. Duh, hampura ka hajinya, di hampura ye. Yang terhormat Al Mukarrom Haji Maman. Tadi main ta request, aing-aing dia jadi cenah hormat, dihormat ku aing. Allahu Akbar. Yeuh, punten hasil daur ulang sampah para wali ge. Matakan para kiai, para ustad, anu ngagaduhan santri, sing sobar. Sebab nu diharepana jalma omeanin. Nah, dengan tatad. Ngomong si anu duit moal. Tuh, cara ustad Edi, kalem doang tai palin. Ya, tuh kulama diundang nage kukiainya. Nge, ini bae. Ya, kupingkan, pang. Makana anu jadi kiai sing sobar lah ngarupan masyarakat pan eta masyarakat ieu lamun ngaji saminggu sakali malam Senin atuh biasa bae ka jenteng lembur sarebu kakak anu ngaji mah pemain lama ieu mah jurig-jurig bako bahan sing sobar matakan perlu dilatih ikhlas teh kitu aya jalma ngaji eueuh jalma atuh ngaji bae misal di gedoran euy ngaji hujan atuh ngaji bae sorangan teh mek disebut wedan teh sabodo. Pan urang mah kadang-kadang situasionalnya lamun nu jamaahna rame pung takbir bombastis teh tapi lu nu ceramah nang sunutut baralik baeun berarti ciri can ikhlas hatena mudah-mudahan eta sedek balik-balik sia kaditu tuh man aing aya jeung alasan nek balik deh jalma nang pararaeh cik aing Allahu Akbar pak ulah salah santri mah kadang-kadang usum hujan rek ngaliwat suluh bararasa terikan hurung taseuna sendal kiai di masjid dihirip pake ngehurungan seuna tapi kadang-kadang anu kieu anu jadi kiai calon waliullah mah hartina yeuh dulur baraya anu candaik ibadah anu ku masyarakat dipandang dengan sebelah mata jangan berkecil hati dengan barokah maulid mudah-mudahan ku Allah sing dipasihan hidayah. Matakan urusan memening jeung Gusti Allah. Sia 40 tahun can pernah sholat, can pernah ngiblat, can pernah ngalawudu cokor heula. Aiku polongo. Nah KTP doang Islam seumur hidup. Tapi masya Allah tabarakallah, 40 tahun sia teu sholat teu ngiblat ka Gusti Allah, tapi sia nekadkeun pangeran Allah Rasulna Muhammad. Ladang berkah muludan terketuk pintu hati yang paling dalam asup sinar hidayah kana hate mamang sehingga mamang niat taubatan nasuha 10 poe ngaguk-guk cerik bari ngodoan sholat diajar sholat kadang sholat dohor ge 2 rokaat diketeng aiku polong beres 10 poe sia taubat nasuha les bae maot aya dina ridho Allah insyaallah taubat nasuha sia nu 10 poe bisa ngagempur bisa ngahapus kana dosa anu 40 tahun matakan urusan mah mending jeung Gusti Allah urusan jeung jalma mah hutang 5 juta teh dibayar-bayar aya bungaan jadi 10 juta jeung Allah mah hutang 40 tahun bisa lunas ku 10 poe makana urusan mah mending jeung Gusti Fatuba liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallama ghayata maramihi wa marma fatuba bakal bahagia hirupna dengarkan ya Haji Asep wajib ngabahas iya bisi masyarakat awam kieu pangrasa teh panitia muhudan deui urunan deui aing jadi panitia can pernah naon sih hartina muludan bisi kitu tah bisi maneh nganggap muludan eueuh manfaatan
Matakan dibalas. Matakan kulama rek jadi tim ses Nabi Muhammad. Mengedar virus-virus cinta supaya mahabbah ka Rasulullah Muhammad. Sebab Rasul nu ngomong mang, man ahabbani kana fa'in bil jannah, nu mahabbah ka aing, nu cinta ka aing babarengan di surga jeung aing. Tacik Rasul, aing mah percayakeun kana sungut Nabi Muhammad daripada kana sungut RT. Dengekeun ku sieta. Aya RT. Mana jalemana? Eta kos kitu RT. He, ulah di jalem mah kitu. He, nu bener dia milih RT. Fantuba liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wa sallama ghayata maramihi wa marman. Sanajan ibadahna masih belang betong keneh, batur maka masjid ieu makalah nguseup pi omongan hirupna pi omongan. Sanajan di lembur nak merekan biasa baik, imah geletik, batur mah imah gedong, iya mah imah, opat kali opat tiang hiji tengah-tengah, hitut diharap ke ambe ke dapur, biasa baik, biasa baik. Iya tuh sih mau tuku maing baik, hak asasi manusia. Hedak, eta sok lo bandung ngomong cina, dak hirup mah mending di lembur, di Jakarta mah cina, ngen hitut jeng nyiduh doang, oh duit, nu teu make duit, bohong. Babaturan aing ka Jakarta naik angkot, hitu di jero angkot mulek. Haju batur teu tarima, dilaporkeun eta perbuatan tidak menyenangkan 8 bulan ulah gagabas. Ya aing doang nu stres bae ngomong. Enggak cicing ulu dia lah. Toh hadir mah toh cara bapak-bapak toh, na masjid toh, tarungkul bae kueh biasa piring. Hedak iya beneran iya murudan sia murudan sia murudan sia murudan iya. Lamun jalma ditakdirkan ku Allah hadir bisa hadir di dia, berarti mamang geus dipilih ku Allah dari sekian juta manusia pikeun diselametkeun ku Allah. Nuhun. Syukuran di dia, syukuran. Kajenteng urunan henteu urangnya, mantuan henteu jadi tim sukses ngakanan kue bejeng kacang beak pokona. Eta geus sarua tim sukses murudan eta. Menteri menteri pembersihan eta. Eh, balikan deui, imangnya, mang ya. Pokona mah ieu bisa roh ieu ti Rasul ieu. Nu tukang muludan nya, anu tukang shalawatan, nu tukang maca marhaba bar janji. Ieu kabar gembira ti Rasul. Sanajan jalmana belang betong ibadahna asal-asalan nya. Oh, maca patehna geus acak-acakan bae lah. Mesti pantas jadi imam disebut lagi ummi maca patehan mana kenyang umiddin acak-acakan wala bedoh spiong tapi atas sieta oh yang disebut ahli qiraat uluk salam lagi mantep assalamualaikum kori edan tapi atas sieta iji atan manusia memeren majemuk kan nuki ayah nutik nuki itu ayah lu apa majel-jel mama. Tapi si eta kajenteng kos kitu piomongan lamun geus nyacahkeun et opat bulan deui muludan siap mantep be pokona mah ning dibentar tarang sia ku aing asal ngadenge mudan be sakumaha Ramadan rek ngaharepan lebaran Allahu Akbar bunga nyeng celengan duit, ladang ngojek, ladang kumaha bae nyeng celengan duit. Padahal mah urang dieu mah kasebut sohor Tangerang, padahal mah mahmur tinggal imah jeung sumur. Iya duit sesoren. Nyah. Allahu Akbar. Tapi ketika ngadenge mudan, beuh ngarangsep. Tadi bae geus setengah 10 karakeureun dia marhaba urang dieu mah. Di kamar setengah 10 geus wah weng wong ceramah. Di dieu setengah 10 kala kolonyon kori. Luar biasa. Allah fatuba. Ku Allah bakal dibahagiakan hidupna dunia akhirat. Ku Allah bakal diselamatkan hidupna dunia akhirat. Liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marmah. Pikeun jalma anu selalu berjibaku kumaha carana hayang bisa ngagungkeun murudan Rasulullah Muhammad. Punten, bahagia itu jangan diukur tina materinya. Ulah ngomong kieu, oh dak cenah beres murudan urang bakal sugih. Oh, anu kajanjikeun kitu eueuh. Aing mah teu ngomong kitu.
bahagia itu bukan diukur dari materi. Kadang-kadang duit teh nyeun rieut hulu. Semakin gede dagangna atuh ngagedean dieu hutangna hayang. Kadang-kadang mah eta calon urang nu ngabagikeun saur 500.000 kali 11.000 jalan. Eta kadang-kadang duit tuh nu ngananana ladang ngabiong tanah eta. Ulah loba bohong. Nginjem duit. Hei, ulah ngukur kebahagiaan tina duit. Belum tentu orang yang banyak uang hirupnya senang. Kadang-kadang duit loba. Pembebasan tanah di mana-mana. Imah nagen nyen, tilu tingkat, luhur beri tanah bebek. Beres be imah di jen, rek gunting pita. Paeh, lalaki na. Nanti sel dia. Imah diusik ku anak jeung pamajikan. Pamajikan ge beres idah. Dikawin ku babaturan, nyelek men. Matakan dunia mah mataul gurur. Matakan cik abdi mah daripada hirup sugih, ringan kena hirup miskin, mang. Jalma sugih mah usum rampok, mual tibrahes. Nu miskin mah kerek. Panto janela poho dari tutupan, jol berampok, ditok dipang tutupan kan, jauh alaun. Hei hampura iya, kunan iya Haji Asep ngomong nakos kia idholus surur, ngabungahkan hatinya jalem ipan jalem dikepek-kepek utang kabe banget kia merengut bah. Bah, umat Nabi Muhammad mah kudu happy bae. Lamun umat Nabi Muhammad ngalamun bae inget napae bae karunya kan Nabi Muhammad azizun alaihi ma'anittum beban umat, beban Nabi Muhammad coba ke happy saeutik. Nah, kiai serajan urang buka pamajikan hiji doang. Atau tiap malam jatuh ke lubang yang sama. Happy be happy happy. Happy be happy. Umat Nabi Muhammad. Makana ya, dengekeun. Jalma bungah lain diukur ku materi. Tingali marbot masjid. Marbot masjid kadang-kadang duit mah teu boga eta. Heh. Ieu marbot siapa bapak sia ieu? Curhat doang nak aing. Ieu punten nya kadang-kadang ningali abdi kadang-kadang sok iri ningali marbot. Ya Allah, eta marbot tipe ting digugulung di pujian. Tapi tarikeun pae-pae. Jika ada batu baterena lain make epre di alkalin. Jam 4 mah geus ngahirupan lampu dewe ka masjid. Tapi doangna indah hirupna beban. Hayangna bebedug geleduk bae mehna mah beban. Coba bandingkan jeung pengusaha. Jeung pengusaha asa naek hareup lebaran bae bere anu THR. Anyung. Ya tuh aing mah lain nyinggung aing. Aing mah keur nyontoan, ieu mah ngaran tamsil sayun yul karuli dhil qaid. Kudu ka harge. Teruskeun. Jadi jangan ngukur daripada materi, ulah ngukur tina materi. Ja kadang-kadang anu duitna loba. Daharna ge geus dipilihan teh dipilihan. Sate kambing teu meunang akan darah tinggi. Aju para bena undur-undur. Tek nan sugih enggak kan undur-undur maka. Ieu maka sebut mah bos limbah. Sabulan sakali cuci darah. Aju tiap minggu berobat jalan. Ai marbot anu digugulung paling gagah dipencet salatri. Paling sohor antangin hirup deui. Ya Allah. Ih beneran aing madak ngomong sanyana aing mah ya. Gana yang dialah mere duit moal. Mending keneh urang bah ngaku balangsak tapi bari ngomong asam urat encok buktina mah sambel jeung iwong beak bae. Alhamdulillah. Matakan geus lah, ulah ngomong-ngomong sugih-sugih lah, matakan lebah dia ya. Ya. Dunia eta teu meunang dipake sombong.
ya sanajan beunghar ge paeh mah digotong ku tatangga nya. Ieu nu stres aing teh jelema. Aduh. 12.0 tambah 7 aing. Iya, bah, punten, enggak kabehan, sing hade. Aya di dieu, sugan pejabat atawa kiai nu beunghar ka kuburan paeh lempang sorangan. Urang mah butuh ka batur, ti meletek nepi ka meletak butuh ka batur. Mata kan sok gede hulu bisa diasup helm. Ya, dengarkan bapak jaya. Nu beunghar ulah sombong, pejabat ulah sombong, nu galis ulah sombong. Komo nu goreng ulah ngomong dia. Jalma anu tukang ngagungkeun nabi bakal bahagi geura gesok kajenteng cenah balangsa aing di PHK kadak nampuyang bae doang topo aing masyaallah bae tapi rek murudan mah eta urunan sok lunas bae aya bae doang urang nek ngahareup Ramadan berkah Ramadan kajenteng balangsa ge abese mah aya bae di imah jeung bonteng puan kudu yakin eta kos kitu ya Allah masyaallah nya fatoba liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wa sallam ghayat maramihi wa marman. Duh tukang muludan bakal diangkat derajatna ku Allah. Ulah-ulah jalma Islam, ulah-ulah jalma nu iman ka Allah ka Rasul, kafir bolongkotan daek ngagungkeun nabi diangkat derajatna ku Allah. Ini sejarah mencatat jejak digital tidak akan pernah terhapus saudara. Abu Lahab atuh mun nyarahon kabeh ge lah. Ngan ku aing direp deui lah. Hanya yang beungeut-beungeut bakol ah nya ku heueuh. Matakan lebah dia mah. Ini ya, pikiran kusia. Nu kusia dianggap kos kitu buktina maka Nabi Muhammad deudeuh labatan sia. Leungeun kana aku ge hatena maka Nabi Muhammad. Daripada sia mata ka aing Muhammad, Muhammad leungeun horeng hotspot rokok batur. Ye. Ih aing mah sabenerna mending magahan ngaji budak laleutik ih. Nya, kieu dinya, patakan urang boga santri budak laleutik, oh, eta. Pohara, napak ih. Ulah nempo leutik dah dia, leutik-leutiknya dicabakan mah gedean. Tuh, budak laleutik, hanteng hadirna, jangan panggil aku anak kecil, paman. Beuh aing ceramah lintas alam dak. balikan deui. Ya, ya, tukang murudan mah hebat. Tukang mudan mah gagah, tukang mudan mah mantep, nges pokoknya mah mulia be tukang mudan mah. Kiai lain, ustad lain, nya, haju di sekolah ge, tilok menang ranking ngendog bae. Tapi daek murudan, gagah, mulia. Ku sebab saha? Iluna jeung saha ya iluna? Iluna jeung saha? Heh, doang nu nganter mubalik, beuh, ulah-ulah mubalikna, supir lagi disini. Ih supaya polos yang ngerti ya. Cara kau yang kena polona ya. Daripada aing bahasa Indonesia, ya, tepejus. Urang bukan siapa-siapa, tapi ilu jeung Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Begitu hebatnya kita. Nu nganter kori, nganter mubali. Rokona ge dua bungkus awang tadi. Geus seprit. Masyaallah bae. Henteu ecek-ecek kos kieu henteu. Oh, ngangsihan kiai kacang suuk make besek kos gitu. No. Eta mah cemen teh mah. Heh, geura tembus ya. Supir mu balik, supir kori. Masyaallah tabarakallah. Padahal ku dia tanya. Buah mas ya alam tarogen nyasap ka alam nasro. Ih bener. Tapi cik panitia itu tidak penting. Itu urusan privasi orang. Yang penting yang kita lihat dia ikutnya dengan siapa gitu guys. Paham tuh kusia gondrong?
Kayak doang riri wabes ya. Lain serem teh serem doang kuburan anyar. Allahu Akbar. Aya makhluk kos kieu nya. Bawa dak kaing poho kana kajengkel aing lebah kieu. Heh hayu hayu hayu. Mudanya, mudanya. Malaikat eta moal moal nanya. Sok salat tara. Lamun urang di bawah bendera Rasulullah, bu eta mah jalma harade eta mah. Jalma garagah eta mah. Padahal malah mun ditanya jeje, rukun Islam ke 10. Cik anak nak bapak parongo rukun Islam mah 5 cik bapak nak maksud bapak mah 5 sewang jeung emas ya. Pahamnya? Pahamnya? Patakan geus ka jenteng sia salatna sakadaek. Tapi awas ulah nyin kesimpulan kieu. Cik Haji Asep ge teu kudu salat asal mudan. Salah sia ngomong kitu. Ya Allah, betapa indahnya Rasulnya. Naekeun. Dina manqobah manaqib ieu nyacahan Syekh Abdul Qadir naekeun. Syekh Abdul Qadir lain nabi lain ros hanya raja wali. Jadi raja wali mah Syekh Abdul Qadir Jailani lain RCTI. Siapa serengehan bae. Ah, teu jelas. Biasa bae sih, Bah. Bu, eta apa? Huis da soun, Bah. Aduh, ai. Abah, Abah nya kieu Bah ya, Bah. Abah mah pan geus sepuh Bah nya. Kieu Bah ya, Bah mah. Jadi palawari ngaji, palawari muludan. Ya Abah balap lompat lah. Seueuh tanaga. Pamajikan ge bae mah mubah hadirnya. Jang seueuh tanaga, kadang-kadang malam Jumat naek karena beuteung pamajikan teu bisa turun. Kadang-kadang ngaragakeun maneh. Geus kieu bae Bah, degen, balikan deui, balikan deui, balikan. Tuh. Sanajan urang lain sasaha di pasantrenkeun kabur bae ti pasantren. Rumah tangga teu jeureug bae. Satahun geus pernah 10 kali kawin, setan. Beak sama sensus. Tapi eta si eta lamun geus nyacahkeun murudan marhaba pangganengan. Ya Nabi salam. Pokoknya mah ngerok bae. Penjiwaan luar biasa. Marhaba ge batur bangis nyeri cangkeng, batur bangis diuk deui. Maehna mah marhaba kuat berlinang air mata. Bau, horeng sukuna ka jejak babat. Giroh, awas Pak. Giroh, girohna, semangatna, muludan, muludan, muludan. Heupan muludan, muludan merek. Lamun kusia dicongkel eta jero nama ngagungkeun Nabi mu. Ngan lah budak awam mah jalma bodoh. Tengar di pokona muludan di pokona mah. Kumaha dari muludan. Makana Pak, abdi kadang-kadang jalma ngayakeun muludan itu karena dasar cintanya ka Nabi. Lamun lain dasar cinta, ieu kikian bawa endong pangantennya. Lamun lain dasar cinta, imoal daek korban kikian, bener teu? Sia ngomong cinta ka Nabi Muhammad. Ieu lamun tanya hiji-hiji, Nabi Muhammad wae teu? Masih yang kau bawa tapi itu tuh ini cager tuh sih ya. Ini cinta tak ke Nabi? Cinta wow nomor WA nya nyata pernah tengim pijing Nabi? Oh bahan lah pas gitu gue namun ngimpi cekek ke lepul sama minangnya sebab kurang marek molor cokor teraba banyak kan patahkan punten. Cinta itu kadang tak butuh alasan, mah. Lain asik arti. Coba make rasionya. Make polo he. Atau siapa tiap tahun mudan-mudan be, nek aing ngajak debat mudan, pokona mah tanyakeun bae ka kiai lah. Teu jelas. Si hadir naon bae ngacang. Sok balikan deui. Iya pan kikian mau cukup duit 100 ribunya. Iya nyenuki bagi tenda. Son mahal mah, son mahal, mahal ke son itu. Awas diadak son mahal tikiai. Pak punten punten. Sok kalau bukan karena dasar cinta, naik naik orang kikian. Iya pan, bung sawah kori tilu, Jogja, Aceh. Maknyuk nak, tenda son, maknyuk nak.
lah aing mah nyerah aing mah nyerah. Soalnya aing mah pangdeukeutan gajrug. Coba ayeuna. Itu semua atas dasar cinta ka Nabi Muhammad. Padahal lamun ditanya secara jujur dari lubuk hati yang paling dalam, jangan pernah ada dusta di antara kita. Ka Nabi Muhammad waun teu? Panteu. Anu pernah ka Madinah ge can pernah nepo buleungkeun kuburna sebab geus dipager make kolambunya. Cinta ka Nabi Muhammad nepikeun korban kikian. Aye ka jalan mana can pernah nyao? Pan liar ye. Ka mana tad? Ya ngabesan tatangga. Ngap ka mana ngawinkeun? Ka ditu cenah ka gembong. Nyawa bikang na, oh ini nyahuan. Hei, saya jalan negara belak dan nahan cuman. Ongko macan nyaho kan Nabi Muhammad, kuburan aja can pernah nyaho, ngan ukur ngadengnya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, tapi kunan ngerangsak, nepikan cik batur, eh, gak boleh, PPKM masih diperpanjang, gak boleh ada kumpulan seperti ini, gak boleh, ih, tetep aja, kumaling baik dia. Lakuannya, pemerintah, entah. Tuh, dasar-dasar cinta, makanya cinta itu tak perlu alasan. Lamun orang cinta ka Nabi kudu nyempok kana beungeutna heula, atuh riweuh. Jecan pernah nyempok kana beungeutna. Bener teu? Makanya gitu. Kita mencintai Muhammad bukan karena rupa. Kalau kita mencintai baginda atas nama rupa, bagaimana kita mencintai Allah yang tanpa rupa? Ih, kudu tekankeun mah kalau patul hadis. Hayang ngaji tauhid. Matakan gitu, enggak perlu ditanya dalil. Masa iya cinta harus butuh alasan? Sebab bukan cantik yang membawa cinta, tapi cinta yang membawa cantik. Aiku dasar cinta mapan, kolot pahala punya bicara, bila cinta sudah melekat tai kotok rasa coklat. Ika jenting misal Ki Edi cina hideung, atuh kata mana dodol bae pan. Cina eta ih bikang hapuran cina pararuti. Ih atuh kata mana batik bae pan geus bogoh bae. Semuanya akan menjadi indah karena cinta. Pan iya kudu ngomong mah setengah modern ka tiberang kene yang geus kikian geus karumpul di panitia bener. Masyaallah. Ye kori datang can. Ih nu teu jogja naik kareta cenah. Kabar ke Bintaro. Ih nu bener sia, sing bener sia datang. Papuih. Tapi karena atas dasar cinta. Ih, have fun bae. Enjoy bae, bener teu? Padahal setengah modern dia panitia mah ieu, sia mah baralik maksud mah nyapuan masjid. Can nu nyeuseuh karpet. Semuanya atas dasar cinta. Cik Nabi man ahabbani kana fa'i fil jannah. Nu cinta ka aing bakal ngahiji di surga jeung aing. Jangankan orang beriman, jalma kafir anu ngagungkeun kelahiran Nabi bakal dimuliakeun ku Allah. Sejarah mencatat Abu Lahab. Sok. Jadi urang mah cacahan Nabi Muhammad bae nya. Setuju? Supaya nambah cinta, nambah semangat karena mulud mudan. Abu Lahab itu mamangna Nabi Muhammad. Tapi sanajan mamang hewah Nabi Muhammad, malah menghalangi dakwah Nabi Muhammad. Katakan ulah aneh tad. Tiba heula ge nu sok jadi ujian rumah tangga mah lain batur, dulur sorangan kadang-kadang. Bener eta jadi. Urang kadang-kadang marek nyieun kobong, tatangga mah geus ilu ngagali pendasi, mere semen, mere bel. Dulur mah kadang-kadang ngeprokan. Ngawujud jadi kobong keureut ceuli aing. Ih, pala. Mending ngisimna helm dia. Ih. Teu jelas. Bener teu? Ih, urang naik kayak kemudan ya, kadang-kadang. Di lembur batur mah siap hadir. Kadang-kadang batur salembur mah aya pihak ketilu. Nyeh, nyaku ngawujud. Awas. Jangan berkecil hati. Rasul pun demikian. Rasul bae nya nabinya Rasul kakasih Allah. Kos kitu aja atuh koma urang. Ustaz ge tingkat RT. Abu Lahab teu iman ka Rasul. Malah ngajadi benalu penghalang dakwah Rasulullah. Matakan diancam dengan satu surat khusus bikin Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahabiu ma aghna anhu maluhu wa ma sayasla naran dhata lahabin wa hammalatan fi jidha hablum mim. Matakan Abu Lahab paeh dina kufur, begitu asup ke alam kubur
eta Abu Lahab teureun-eureun disiksa beurang peuting 24 jam nonstop online siksaan aja langsung sampai yaumil kiamah teureun-eureun. Tapi kukumaha ge Abu Lahab pernah punya kontribusi kepada lahirnya Rasul. Di lain-lain da eta Abu Lahab mamangna Nabi Muhammad. Abu Lahab pernah ngarasa bungah mak hatena keur waktu lahir Nabi Muhammad. Kok bisa? Heh pan kieu heh. Contoh urang nyah, urang boga anak dikawinkeun. Hajur reuneuh ku Sukro meureun nya reuneuh. Haju ngajuru, ejik bapana teh masyaallah aing boga incu berarti aing geus kake kudu mikir bungahnya atawa teteh urang reuneuh kieu ta 7 bulan ta. Reuneuh. Penyakit sia dihirupannya. Urang kan lamun boga teteh ya ngajuru, urang ya sebagai adina, ya Allah, teteh aing ngajuru dak salamet, ngajuruna salamet anu dilahirkeuna aing jadi mamang dak aya nama. Bungah Abu Lahab pun manusiawi seperti itu. Ketika Rasulullah yang memang keponakan Rasul, keponakan Abu Lahab lahir ke alam dunia, Abu Lahab ngarasa bungah hatena lahir alo. Sakitu doang kontribusi nama teu pira. Henteu nyumbang son henteu. Sugang masang-masangkeun umbul-umbul henteu. Henteu ilu ngabagikeun berkat henteu. Sakitu doang teh Abu Lahab. Keur waktu Rasul lahir hatena bungah, ja alo teh lahir alo. Tapi ku Allah diabadikan. Allah mah bageur. Sakitu ka jalma nu wadah bageur Allah. Batakan urang ge ka masyarakat ka jenting Badung kudu bageur bae urang. Turutan. Anak hayang beli truk oleng, beli naik boga duit. Seuri kuat make bayati kitu. Set lain kakar kayak sering pakai bayati. Wah mak. Oke, aku masih. Hei, ini dia mah tukang kori kabe gitu. Hei, bu. Katakan kudu bager. Doang Allah, bager Allah. Suri tulah dan turutan Allah dia. Hei. Hei, anak. Balong, Badung tak anaknya. Kopi apa panah di kian isingan. Tapi ketika anak mah yang truk oleng beli ke pasar 100 ribu, cik mana jarang rengkel lain gua anak pahen tu. Kunaan gitu mah atau kau yang diturutkan kau diturutkan aja cik kaya gitu kau bager ke anak beli truk oleng 500 ribu dirak-rak puyeng eh ulah sa puyeng-puyeng didinya titik kesenangan anak merenya. Atau kumacara kaya menang beli mahal-mahal kalah dirakrak. Atau kumacara sana kisi ama. Meli rokok, mil 25 ribu datang kaya mah di beleman. Walau. Naik pakit. Atau kan dininya titik kesenangan amar ini. Sagok error ay. Balik deh, balik deh. Kartin tayo. Oh, ayo mah tepuduh gagah ngomong pening nyelak kena hulu angin. Ya, balik deh. Abu Lahab teu pira urunan henteu masang-masangkeun son henteu masangkeun tenda henteu ngan sap teu pira mah si eta waktu lahir Nabi Muhammad bungah hatena jaalo ku Allah diabadikan ku Allah diberikan apresiasi mana kulantaran Abu Lahab pernah bungah hatena lahirna Rasul Lullah. Padahal Abu Lahab kafir, padahal Abu Lahab disiksa berang peting di alam kuburna teureun-eureun ku Gusti Allah. Tapi kulantaran Abu Lahab pernah berkontribusi ketika lahir Nabi Muhammad ngarasa bunga hatena ku Allah diapresiasi, maka sanajan Abu Lahab berang peting disiksa ku Allah, ketika dinten Senin saminggu sakali asal poe Senin bepas lahir Nabi Muhammad, eta siksa kubur Abu Lahab diringankeun ku Gusti Allah. Sakitu jalma kap bungah lahir Nabi Muhammad diringankeun sik. Atuh komo urang na KTP Islam seumur hidup. Desana jantilok salat geus sataun sakali masuk makean ka masjid salat idnya. Kadang-kadang teka bagian tempat tukur ke sendal balik deui bae. Atuh komo urang di kukumaha ge peci mah boga di imahnya. Urang mah urunan masang-masangkeun umbul-umbul. Haju makenan ieu teh
panitia teh logo doang nu heueuh bisi pahilimar. Tuh. Piraku urang teu diringankeun siksa kubur urang. Katakan nu tukang muludan. Siksa kuburna diringankeun ku Gusti Allah. Teu percaya grapeh dia teh heula. Bawa HP-na ke aing WA. Ieu perlu bukti rupma. Ulah gagabah nu tukang muludan mah bakal dimuliakeun ku Allah. Siap? Pak, komo ahli shalawat, Pak. Ya Allah, nyela menyacakeun shalawat. Abdi pernah ijazah sajaratun nukun ka guru di Lombok. Ceng. Ahli shalawat, ahli mudan mah cenah. Ulah sieun teuing ka neraka. Lain titah nyepelekeun seu neraka lain. Ieu keur nyacakeun kaagungan Rasul. Ahli shalawat mah lamun teh diasupkeun ka neraka, eta moal karasaeun panas, Ceng. Kunaon kitu, Bah? Heh, nek kumaha bisa meuleum ahli shalawat? Pan eta seuneurakan age anu cenah 70 kali lipat panasna ti seuneu dunya, pan dijieuna ge tina nur Nabi Muhammad. Nek kumaha bisa meuleum ka ahli shalawat? Bener? Ahli shalawat mah ahli mudan, ulah rempan bisa teka surga. Sebab al-jannatu wa na'imuha sa'atun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Surga jeung kanikmatanna disayagikeun pikeun ahli shalawat, ahli mudan. Sebab eusi mudan ge jerona shalawat. Matakan punten, Pak, yang terakhir kupingkeun sadayana. Ieu yakin teu kabeh bakal paeh? Lamun Haji Maman mah pending. Hey, yakin bakal paeh? Ieu bakal paeh yakin? Berarti urang tinggal nunggu antrian ya, yakinnya. Haji yakin bakal kiamat? Yakin bakal kiamat? Sabada kiamat ajur alam dunia urang bakal dihudangkeun di kubur masing-masing, dikumpulkeun di padang mahsyar. Yakin percaya? Yakin percaya? Beres urang dihisab amal, diperiksa urang hiji-hiji ku Allah. Ngantre. Antrian lagi alamat antrian vaksin. Hiji-hiji ku Allah. Beres timbangan amal. Kafir mukmin kabeh digiring kana surga. Kabeh kafir mukmin digiring ka surga. Ngan syaratna lamun hayang ka surga kudu ngalewatan jamatan ngaranana sirat siratul mustaqim siratul ladzina bah sesohoreun ngan ieu nujeun jambatanna akhirna bingung ieu sayur nu nyekel tender proyekna dak jambatan sih teu pake tihang jambatanna panjang dak mimitina ti padang mahsar tungtungna dina surga handapna lain cai irigasi seneraka jahanam dia kabayang ya mimitina padang mahsar untungna surga handapna lain cai wahangan tapi raka haju ima beda ti batur jambatana aing rada lieur jambatana ipis alabatan hinis jambatana seukeut alabatan pedang nena naonan jambatannya kaayaanna poek alabatan peuting dihandap ngakebur ka jahanam kira-kira lamun urang rek nyabrang kana sawah belah ditu ngalewatan solokan irigasi jamatana leutik sagede hinis kira-kira mun kos kieu ragag moal hei ragag moal kira-kira ragag tah keheula ulah geura ngomong-ngomong tergantung. Iya logikana bae ye, lamun urang nek nyabrang kana jamatan, jamatana sagede hinis. Ragag moal kira-kira bae? Ragag. Itu mah jamatana riweuh, seukeut alabatan pedang. Nyeun jamatan ku golok, ditangtungkeun kieu seseukeutna. Tinjak usia. Allah Akbar. Keur teu ragag lagi mah besuk ku Abah. Kira-kira ieu urang ragag moal cik akal. Ragagnya aduh anak belanja irigasi dah seneki berarti orang belum menkabeh lah gerang ngomong amal sosohorin bah kita lamun cik akal ragak orang bahnya termasuk kiai nak wadah aing dasar poek banget aing di belum geng murinya mestiin wagok batin tah kabayangnya seneraka dah jabatan akos gitu
ya orang batin raga gimana ya. Tapi cik Rasul cawatnya kan ya, biar kemistrinya dapat ya. Cik Rasul ahli salawat mah nyantai bro, di bawah santuy aja, gak usah galau. Ahli salawat, ahli mudan mah nyantai cik Rasul. Ayo kapir mah ngespungut sama uharang, karena mulai gubrak beraga. Mata kecil tadi, ih pancana Ki Asep ngomong, kapir bakal digiring ke surga. Atuh hepan ngelewatan jamatan, mulai sed nancem. Ngan ayo abah mah, rada dipikiran lo kemalai ketigaan abah mah ya. Pending. Ahli salawat, ahli murudan mah cik Rasul dengekan. Kala Rasulullah. Lil musalli alayya nurun ala sirat wa man kana ala sirati min ahli nur lam yakun min ahli nar. Dengarkan ya cik Rasul, ahli sholawat tukang baca sholawat ke ayin atau ahli sholawat tukang usah puting sholawatan ya pemajikan dia nganggur kuberit dan pemajikan ahli sholawat mantep kusasir hati. Pak Haji jenang unggal puting kami bagian, tapi ku macana ulah sampai jadi anak di KHB, tak kudu make suntik, tak kudu make implan, tak kudu make pel, capek, wah, ngan carana mun umbung jadi anak, naik tika tuhu, turun tika encat tengah ulah eureun. Pamajikan di engkle meureunnya. Oke, Bu. Hey. Ahli shalawat, ahli murudan mah lil musalli alayya nurun 'alas sirat. Nu tukang maca shalawat ka aing berang peuting teu kudu loba-loba mantas salat 3 kali atawa 11 kali saikhlasna asal rutin. Teu bisa Allahumma shalli ala Muhammad. Atuh nu pendek bae shalawat sallallahu ala Muhammad. Dengkeun butah, ya. Kan maca selawat tadi karena sejadah mah ulah doang kosidan Allah ala Muhammad ulah make kikituan teu kaharti doang ngajul binglu ya. Tukang maca selawat, tukang muludan, sebab muludan geus sina selawat ya. Tukang selawat, tukang muludan mah engke nalika nyabrang jambatan nu eta kajenting cik akal keueung ngeri kumaha ieu nek kumaha bisa leumpang nek kumaha bisa nyabrang. Ternyata dikawal make patwal nurun ala sirat, dikawal make patwal doang orang naik ke pasar kemis macet tuh bisa lewat kawal make patwal nyingkir kabeh eta ge kitu cik akal mah kudu ragak moleset nyeri raheut tapi ahli selawat yang ahli muludan mah bakal dikawal nyabrang kana sirat make pengawal sa pengawalna nurun sinar tina selawat nusok dibaca ku urang berang penting. Dengekeun, ya Rasul dia ngomong, terpercaya dia ka Rasul, sababun min asbabir ridah sia. Wa man kana 'ala shirathi min ahli nur lam yakun min ahli nar. Saha-saha jalma anu nyabrang kana jambatan sirat eta dikawal make cahaya shalawat, pasti datang ka surga salamet moal ragag kana neraka jahanam. Natijahna ahli shalawat, ahli muludan mah moal kudu ragag ka neraka datang kasur karena takdir geh kudu ragag ka neraka moal karasa panas nage sebab tewanian melem kahli solawat lantaran seneraka nage dijien tina nur cahaya Kangjeng Nabi besar Muhammad. Matakan titip di kula tiap tahun guys muludan baik solawatan baik marhaban baik guys ulah urun-urun lir-lir batur tuman. Dan sebabna pan urang paeh mah sorangan, Mbah. Paeh mah sorangan teh. Kudu nya kan jampe salamet teh. Bener teu? Sayyidina Utsman khalifah sekaligus sahabat Rasul nyacahkeun seu neraka. Teu ceurik. Tapi nyacahkeun kubur ceurik. Ditanya ku sahabat, "Ya Amirul Mukminin, kunaon nyacahkeun kuburan ceurik?" "Atuh di kuburan mah sorangan, Mbah. Air kapan panas? Atuh panas gelobaan. Haji Maman aya di handap. RT aya Koko Jayan jeung RW." Patakannya, neangan jampe salametnya. Hiji ku daek sosolawatan, kadua sing daek marhaba, katilu ku daek mulud. Pan kieu mah teu ngomong-ngomong salat, dengekeun sia. Teu kudu diomongkeun.
kayak gini, nu ahli solawat, nu ahli murud dan ahli marhabah, ku Allah diberi hidayah berkah keagungan Rasul. Piraku jalma gua akan marhabah tu bagian solat teka hardi. Atu pikiran ku lu dia, ayah marhabah balik rambel, marhabah jatuh. Nya elehan bae dia. Coba ke, otak nak dipakai ke? Tiba heula muludan bae jadi kena pikir kalau bahdinya. Ahli muludan bakal ke surga. Ahli muludan bakal dihapus dosana. Sebab Allah nyian surga, Allah nyian neraka. Kusebab ayah Nabi mu, laulaka. Kalau bukan karena Muhammad, mual ayah surga, mual ayah neraka. Berarti nu cinta ke Rasul, nu mahabbah ke Rasul, anu tukang muludan ngagungkeun Rasul, tukang maca selawat ke Rasul, tukang marhabah ke Rasul. Lain nyepelekin ke neraka. Bedakan ke Nabi Muhammad. Misalnya saya ditanya di jerok kubur, ku malaikat munkar nakir. Man rabuka? Muludan baim. Man nabiyoka? Muludan. Aing mah dipagana kita muludan. Muludan. Lir dia malaikat. Cuma malaikat Gusti mudanan geus ulah nya geus tinggalkeun. Heh, anu ditaknu mahabah ka Abdul Qadir bae geus Abdul Qadir. Man nabiyuka? Man rabbuka? Nyahona Abdul Qadir bae Abdul Qadir. Lain mangerangkeun Abdul Qadir ngeun nyahona Abdul Qadir doang. Salamet. Atuh komo na Muhammad. Rasul Allah, Nabi Allah. Injidna Syekh Abdul Qadir jae lani. Geus pokona mah mudah mudahan mah aman bae lah. Siap? Aman geus aman. Urang rek ngandeulkeun ka sugal yang tahajud. Nya kuhah. Paling jam 2 peuting kih ka dapur. Beres kih ka kamar ngihan pamajikan. Haju ibu hayang kasur rek ngandeulkeun ladang naon sia? Ugu ibu-ibu mah salat isya nungguan iklan heula nya. Beungeut-beungeut Andin. Geus ayeuna mah geus maca Yasin ulah nonton Andin. Ja Elsa na geus di penjara. Ya. Geus, mudan teruskeun. Salawat teruskeun. Siap? Ya, kurang cekapkeun sakitu bisi can puas balik ti dieu setel TV One. Pasti aing mulai di dinya. Ya. Sakitu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.